zikri, beres pengajianana, beres yasinanana, beres dikirna, beres munajatna selesai misalkan, aroju maka naraek itu para malaikat, wasoidu ilas sama. Jadi aroju wasoidu itu sama lah, soada kan naik, aroja kan naik. Malaikat geus beres ya dari kir nanti geus beres, naraek malaikat teh kaluhur, nya naik mah kaluhur, nya naik mah kaluhur. Malaikat beres ahli dzikri balubar jelema geus dari kir, naraek malaikat nu tadi ngarariung itu kaluhur ilas sama ka langit. Fayas alu teras naros hum ka itu para malaikat saha Allahu Allah azza wa jalla. Wa huwa bari ari Allah a'lamu eta leuwih apal. Nya atuh da malaikat diciptakeun ku Allah aya kemampuan ge ku Allah. Malaikat pas naraek ka luhur ku Allah ditaros. Kieu pertarosan teh. Ceuk Allah teh. Min ayeuna jitum ti marana cenah maraneh teh. Gitu. Min ayeuna eta ti mana jitum datang aranjeun. Ti marana hai malaikat. Fayaquluna teras ngawalaler itu malaikat, ngajarawab itu para malak. Jina min indi ibadin laka fil ardi. Jina geus datang kami sadaya min indi ibadin ti sisi hamba-hamba laka kagungan Gusti, ti sisi hamba Gusti fil ardi di bumi. Yusabbihuna bertasbih itu hamba-hamba Gusti ka Gusti. Nyucikeun itu hamba-hamba ka Gusti, wa yukabiru jeung bertarakbir ngagungkeun itu hamba-hamba ka Gusti, wa yuhallilu jeung tahlil maca la ilaha illallah itu hamba-hamba ka Gusti, wa yuhammiduna jeung memuji tahmid itu hamba-hamba Gusti ka Gusti, wa yasaluna jeung mararenta jeung maramohon itu hamba-hamba ka Gusti. Nah, seueur cenah nu dilaporkeun ku malaikat teh, kahiji tasbih, kadua takbir, katilu tahlil, kaopat tahmid, kagenep kalima mararenta. Lima hal nu dilakukeun ku hamba-hamba Gusti teh tadi teh di bumi teh cenah. Qala teras naros Allah nyari ngadawuh di Allah, wa madza yasaluni, wa ma jeung naon, wa madza jeung kana naon yasalu nu geus marenta maranehana itu ibad ni ka kuring marenta naon cenah. Kada itu jelas tadinya takbir, tahmid, tahlil, tasbih jelas. Jeung menta menta naon cenah marenta naon itu hamba-hamba teh ka kaula teh ka saya teh ceuk Allah teh. Qalu ngawalaler para malaikat, yas'alunaka jannataka, yas'aluna mararenta itu hamba-hamba ka Gusti jannataka kana surga Gusti. Marenta surga cenah Gusti. Marenta surga ka anjeun teh, hoyong surga anjeun. Qala Allah ngawaler, Allah ngadawuh, atanapi Allah naros deui ka malaikat, wahara'au jannati, wahara'au naha narempok maranehanana itu ibad jannati kana surga kuring. Nah emang narempoknya kana surga saya. Qalu malaikat ngawaler, la ayu rabbi, henteu cenah Gusti, henteu teu ningali tapi menta surga padahal teu ningali ka surgana teh. Qala Allah ngadawuh deui, fa kaifa law ra'au jannati, maka cik kumaha lamun andai kata teh si hamba teh bisa ningali kana surga kuring. Cacak-cacak can nempo surga geus menta surga, kumaha lamun nempo surga kuring. Qalu malaikat ngawaler, wa yastajirunaka, jeung nyuhunkeun salamet itu hamba-hamba ka Gusti. Qala Allah ngawalan, wa mimma yastajiruna jeung eta tina naon maranahanana minta salamet ti kuring. Qalu malaikat ngawaler, min narika ya rabbi, tina neraka Gusti ya rabbi. Qala Allah ngadawuh, wa harau nari, tuluy narempok maranehanana nari kana neraka kuring. Qalu malaikat ngawaler, la, tidak, la. Qala fa kaifa law ra'au nari, cek Allah teh ngadawuh deui, maka kumaha lamun andai kata teh si hamba-hamba teh ningali kana neraka kuring. Qalu malaikat ngawalan, wa yastaghfirunaka, wa yastaghfiru jeung istighfar nyuhunkeun ampunan itu hamba-hamba ka Gusti. Fayaqulu, maka Allah ngadawuh,
qad ghafartu lahum fa'a'taituhum ma sa'alu. Qad ghafartu sungguh geus ngahampura kuring lahum ka itu hamba-hamba, fa'a'taitu jeung merek kuring hum ka itu hamba-hamba makana perkara sa'alu anu marenta itu hamba-hamba nyaeta surga. Tadi teh kan menta surga, geus dibere ku kuring surga gitu nya. Terus wa ajartu jeung nyalametkeun kuring hum ka itu hamba-hamba mimma tina perkara istajaru anu geus meminta selamat itu hamba-hamba tina neraka nya, sok ku kaula disalametkeun tina neraka. Qala rawi pangitanya nyarios rawi yaquluna nyarios para malaikat rabbi fihim fulanun abdun khatta'un. Rabbi Gusti fihim eta di antara itu ahli zikir, fulanun ari seseorang, abdun hamba, khatta'un anu tukang salah. Gusti dina riungan eta ahli zikir teh aya hamba anu tukang ngalakukeun dosa, tukang ngalakukeun kasalahan ngan miluan zikir. Innama marro sesungguhnya hanyalah lewat itu si fulan. Jadi aya ahlu dzikir 40 orang, tiba-tiba aya seseorang anu asup ka ahlu dzikir eta tukang ngalakukeun dosa, ngalewat kitu ka ahlu dzikir eta. Fajalasa minum tuluy milu diuk we di dinya. Teu dzikir ngan datang ka dinya lewat tuluy milu diuk. Fajalasa ma'ahum diuk we di dinya. Fayaqulu maka Allah ngadawuh walahu ghafartu. Walahu jeung eta pikeun si itu nu lewat anu datang tuluy milu diuk di eta ahlu dzikir, lain milu dzikir milu diuk tadi ge pajalasa ma'ahum milu diuk di dinya. Walahu ghafartu jeung eta pikeun si hamba ghafartu ngahampura kuring sarua kuring ge ngahampura ka eta si jalma anu milu diuk di ahlu dzikir. Humul qaum la yashqa bihim jalisuhum. Hum ali aranjeuna al qaumu eta kaum la yashqa anu moal cilaka bihim sarta aranjeuna naon jalisuhum anu milu ngariung milu diuk jeung eta ahlu dzikri tadi. Nah, riungan mulia jauh dari bencana-bencana yang dan dirahmati oleh Allah dan memiliki banyak keuntungan. Cacak-cacak anu datang teu milu dikir ngan saukur milu diuk di riungan eta ahlu dzikri geus meunang ampunan Allah atuh komo anu diuk ngariung bari zikir, bari maca tasbih, tahmid, tahlil, takbir plus nyuhunkeun ka Allah, nyuhunkeun surga, berlindung tina neraka gitu dan sebagainya. Selesai hadis nomor 1, hampir 2 halamarnya hadis nomor 1, panjang pisan. Jadi pada prinsipnya riungan atau majelis dzikri ahli dzikri itu memiliki keutamaan yang luar biasa. Jadi orang kedah daek milu di riungan jeung ahli dzikri. Misalkan sok aya rutinan dzikir malam naon misalnya samingon sakali sok milu ngariung. Jadi dari 7 hari itu ikut 1 malam meskipun cuma 1 jam ahli dzikir. Karena malaikat akan melaporkan riungan tersebut kepada Allah, kemudian akan mendapatkan keutamaan ampunan dari Allah, mendapatkan perlindungan dari Allah, akan diberikan kenikmatan surga, dilindungi dari neraka, dan banyak sekali ya keutamaan-keutamaan dari hilakul zikri, keutamaan dari ahli zikri, keutamaan dari majelis zikir. Ya. Jadi zikir secara berjamaah, zikir secara bareng-bareng, jadi zikir secara komunitas. Gitu. Jadi zikir sendiri baik, zikir nyorangan di kamar sorangan, di hujroh sendiri zikir ke Allah. Tapi zikir secara berjamaah ngariung bareng-bareng itu pun sangat baik, bisa dikatakan lebih baik karena di situ akan turun malaikat, ya. Dan kemarin secara frekuensinya beda. Motivasinya kalau zikir sorangan culak cileuk gitu. Zikir sorangan di kamar. Ya bisa zikir.
Tapi lamun dikir ngariung babarengan berjamaah, ya mungkin ku ngaji Quran, bersolawat dan sebagainya, munajat, itu ada motivasi lebih, ada frekuensi lebih, ada semangat yang lebih gitu. Lamun ngariung mah lobaan. Itu keutamaannya majlis dzikir. Itu dikirnya diisi dengan tasbih, tahmid, takbir, tahlil, termasuk meminta kepada Allah, meminta surga, berlindung dari neraka. Kemarin kan ada beberapa hadis yang lain tentang meminta surga, misalkan Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Itu adalah hadis. Kemudian misalkan nas'aluka jannata wa ma yuqarribu ilaiha min qaulin wa amalin wa fi'lin wa i'tiqadin. Kemudian wa na'udzubika minan nar wa ma yuqarribu ilaiha min qaulin wa fi'lin wa amalin wa i'tiqadin. Itu diantara hadis Nabi SAW tentang meminta surga dan berlindung dari neraka. Nah, ya mungkin itu saja yang bisa disampaikan hari ini. Alhamdulillah kita sudah menyelesaikan hadis berkaitan dengan keutamaan dzikir secara berjamaah atau secara majelis dzikir atau ahli dzikri, hilakul dzikri. Alhamdulillah. Barangkali ada yang ingin ditanyakan, silakan. Sudah cukup? Ada pertanyaan Pak Ustadz? Boleh, silakan. Saya sering melihat komunitas-komunitas yang di dalamnya ada kegiatan zikir-zikir kepada Allah ya. Yeah. Termasuk saya sendiri pernah mengalami ada yang mengajak teman, tapi dari awal ajakannya itu bukan buat berzikir gitu. Tapi ajakannya gini misalkan, kalau ada pingin ada kemajuan misalnya di dalam usaha, yuk kurang cenderung zikir gitu. Saya dengan kepercayaan saya gitu ya, mau aja ikut. Ya ayo atuh. Ya saya diajak ke satu daerah di daerah Tagog Apu itu ke dalam masuk ke dalamnya. Ada pesantren di situ. Ya, ada pesantren. Ada pesantren di situ, ternyata udah banyak orang yang hadir juga di situ. Syaratnya bermalam di situ, kemudian malamnya itu sholat malam, sholat taubat dan sebagainya. Malam itu bergadang aja, nggak tidur. Terus memang di dalamnya ada zikir-zikir. Terus pada akhirnya ada semacam ritual gitu. Nah itu bagaimana di zikir yang ada kolaborasi dengan seperti hal-hal yang apa ya Ustaz namanya itu ritualnya kumaha Bu? Ritualnya kumaha? Ritualnya ini apa, mandi gitu, dimandiin gitu sama teman tapi bukan sama Pak Ustadznya gitu. Nah itu bagaimana hukumnya Pak Ustadz? Ya. Itu aja pertanyaannya. Ya, terima kasih Bu. Pada prinsipnya zikir itu baik, pasti. Lantas, apa niatnya? Pada prinsipnya kan zikir itu kan ibadah. Allah akan menerima ibadah kita kalau niatnya ikhlas dan cara-caranya benar. Makanya syarat diterima amal itu kan ada dua, satu ikhlas, dua shawab. Satu ikhlas semata-mata karena Allah, yang kedua benar sesuai dengan cara-cara dari Nabi SAW, mutaba'atul Rasul. Lantas bagaimana kalau di dalam praktek zikir itu ada ritual-ritual misalkan berupa dimandikan, ya mungkin kita berhusnuzon dulu, mungkin ya ingin ada kebersihan secara fisik, kita husnuzon dulu, ada kebersihan secara fisik, dimandikan biar segar begitu mungkin. Tapi kalau mandi malam sebetulnya kurang baik ya kalau mandi malam. Jadi sebelum saya menjudge suatu peristiwa itu, kita harus positive thinking aja dulu. Jadi mungkin ingin ada kebersihan secara fisik,
secara jasmani sebelum nanti kita bisa masuk pada praktek dzikir untuk membersihkan rohani kita. Apalagi misalkan di dalamnya ada praktek sholat tobat. Tapi kembali ke tujuan tadi, kalau ada tujuan gardud dunya untuk kemajuan usaha, mungkin di sini dalam tanda petik saya pribadi jawaban saya kurang setuju. Kalau misalkan tujuannya supaya maju usahanya, itu kan berarti ada tujuan untuk dunia. Jadi motivasi dikirnya supados usahana maju. Padahal secara kausalitas sih sebetulnya secara sebab akibat, kalau memang kita berzikir kan untuk mendekatkan diri kepada Allah dan meminta yang legal menurut Allah, misalkan meminta surga, Allah ajarkan, Rasul ajarkan di hadisnya, berlindung dari neraka, termasuk legal. Tapi kalau ada untuk ghardu dunya, untuk tujuan dunia supaya maju usahanya, bisnisnya, itu mungkin dalam tanda petik kurang baik lah. Jadi tujuan dikirnya untuk itu. Maka tadi di awal saya sampaikan bahwa semata-mata harus karena Allah, yang kedua caranya harus benar. Kalau dikir-dikirnya diambil dari Al-Quran, iya benar. Diambil dari hadis, iya benar. Bertasbih, bertahmid. Tapi kalau tujuannya agak sedikit keluar, melenceng dari itu, mungkin bisa ada tanda tanya lagi gitu ya Bu. Sementara jawaban saya mungkin seperti itu Bu. Jadi kalau praktek dikirnya bagus, tapi kalau tujuannya kurang bagus, mungkin itu ya kurang bagus gitu. Kalau tujuannya seperti itu, kita harus semata-mata ya dikir ya mengingat Allah, bertaubat di situ dan sebagainya. Tapi kalau ada tujuan-tujuan, jadi motivasi sejak awal saya ikut itu karena ya supaya maju usahanya, itu kan jadi agak kurang baik mungkin. Jawaban saya seperti itu Bu sementara. Gitu Bu. Ya Pak Ustadz, soalnya motivasi awal yang diberikan teman itu, alhamdulillah suami saya oke pulang di teh maju. Iya nanti alhamdulillah sudah gitu. Oh iya. Cek apa Ustadz? Mungkin nu kena di Robi niat awalnya. Motivasi awal. Untuk berzikir kepada Allah. Ya, permohon Pak Ustaz. Ya, sami-sami. Ada lagi yang lain mungkin? Cukup ya? Baik, terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Kita tutup dengan doa kifaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq wal hidayah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.